sareng acara matuh dongeng enteng Pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bari ngerastin hanca dongeng muka tunda carios nyambung juduna balik ti Nusa Kambangan. Di dongeng karangan Kiliksa ayeuna nincak bagian 78. Mangga anyangakeun wilujeng ngadangukeun. Curiga lengit kapercayaan anak karukala. Memang barang tepung mah karukala terada katari komo basa ngobrol di barung mah inem mah. Nyisariti ampir kabanang tapi tisaprak patepung jeng indra. Pikiran Nyisariti robah deui hatena sagala-galan. Ah, hatena jeng sagala-galan. Asa leuwih percaya ka indra nu geus yakin belana geus karasa jasana ka maneh. Teu aya bagalanana atuh abdi ge moal tiasa maksa. Nengi asahannya kalda tupami abdi teterang mah kana kaayaan salira nu salengkepna. Atu upami abdi hoyong ngatur ke naon-naon teh moal tiasa margi teterang alamatna. Cek Nyisariti daria pisan. Memang karasa bener na kurukala tapi manina bingung. Dati rido lamun panyumputanan ribejakin ka batu. Sumung kartos nen. Neng hapuntennya ini malah. Moal tiasa kasangakin manawi bae kapayun na tiasa. Bugi sing sabar weda upami tos bugi kana waktos nama moal sesah. Rukala usaha sabisa-bisa ngolo Nyisariti sangan temangsa nanyakin alamat. Sawios daya wagelanana mangga atuh sing raos heula linggi. Abdi bade ngabantu heula cai teh atuh lumayan kami hanaan. Cek Nyisariti bari jungnang tuh. Tapi rukala ngahalangan pokna teh. Lah sawios teh kedah den. Teu kedah ngarepotkeun sawios ulah kerah keurih. Mangga we calik-calik we. Sing buringna moal ami teh mung sakadar bade kumaros hungkul. Mangga calik den. Hante tengah repotkeun pila kadar cai enteh. Nyisariti maksa ini ngaleos ka dapur. Kabeneran tita tadi oge basa rukala datang di imah-imah ngaleos ka dapur. Bunga Nyisariti sabab baksuna lain rek nyokot cai-cai teh yeuh mah rek badami rerencepan jeung di imah. Saha tamu teh nyai urang mana cenata teh? Di imah geus tumanya kawas teh sabar. Da geus ngadaguan tita tadi ken. Nah tadi teh nyariosna mah kadi sekedap urang mah. Abdi bade picarioseun. Cek Nyisariti ngaharewos. Mimai geura dareuwaseun geus nyaho kitu mah teu wani tarik nyaritana. Aya naon gelisah atuh nu dipayun teh? Cek Mimai bari kerung ngarasa kaget jeung heran. Mempo anakna siga nu bingung. Kumaha punten abdi bade miwarang pangwartoseun ka Kang Indra nu aya di pos polisi da teu tebih. Mun jalan ieu jalan kepengker engke ka Palih Kulon bakal aya jalan alit. Terus mun pae jalannya di parapatan bengkol kakalir sekedi. Dirinya perdana pos polisi wartoskeun Kang Indra. Dia teruna lingi ayeuna pisan. Mumula disaurkeun aya tamu. Tak itu nyamannya kumaha kartos. Cek Nyisariti para wargi sadaya. Bari neuteup bi imahi kerung tapi uteukna memang rada encer.
Sakilat geus ngarti kana maksud anakmu. Kartos-kartos keun kumaha urang wartoskeun nya? Kamana kaluarna Nyai? Nah, aya jalan ka tukang Nyai. Bimai terus singkir. Aya mah tuh di tukang depan aya panto. Caca koncina nanging ulah hilap mah nya. Kunci nu ti luar di luar kunci deui da gampil sok mae ngalana. Pangajaikeun ulah salempang. Mage ngarti kalayan teu loba deui carita. Lewas Bimai ieu kaluar ti dinya make jalan tukang. Imitna semurusuh dahayang buru-buru tepi ka pos polisi. Sarinyi sari tiga wat ngawadahan cai enteh kana cangkir beli. Katakanana ku pisin sarta dihaturanna kueh sakelar leutik. Terus dibawa ka hareup rek nyuguhan rukala semah. Pelila geus tepi susubuh para mitra sadaya ditunaan dina meja. Rukala nempo kitu teh meuni ngarenghap, panon melong kana cai enteh nu matak pika bitaeun. Harinya Sariti balik deui rek munda hula baki, tapi Tulila geus diuk dina porsi urutan. Nangga dileueut atuh hatur lumayan tami nganggur teuing pupeulihan nu sae mah teu aya, cek Nyi Sariti someah naker. Tapi ari hatena mangarasa salempang bisi Bi Imai teu tepi ka Indra. Bisi teu tepung atau bisi Indra keur eueuh jeung deui sok sieun rukala balik manten lantaran katempona siga nu teu betah. Atuh mun nenduh dengar repot punya ditampi atuh Nen. Terus hanaang sim kuning teh. Gak perlu kalah kana wadah cara. Perabot diinum seutik beres minum pot nyarita deui. Atuh punten Nen sanes kirang sono sim kuning teh. Aduh kena bujengen bini kabu jeng sonten. Rupina ini mau pada wang sulwe gampil kapayun pada nepangan deui. Ayah ngelanteuin atuhnya. Kapan tuh acan ngaleut nama dia lajeng kamana atuh. Misari tirewasu. Harus cekap Nen atur mohon sakige ketampi. Mungsing ageung hapunten we. Simkuring teh badaya ka periugian sanes. Periugina mung sakitu ka hiji hoyong ngayakinkeun ka aya di dieu. Sajabi deui, simkuring ngiring bela sungkawa ku ayana juragan pabagat pupus. Mugi-mugi sing ditampi ku Gusti sing ditarima ku Allah di Maha Kawasa. Cek rukala bisa pisan nyaritana ngan hatena papalingpang. Barang ngadenge kitu Nyi Sariti beki yakin bae jeung datangna rukala sakadar nanyakeun bah wihara. Hal ieu teh nimulkeun kacurigaan nu kacida banget. Hatur nuhun kana kasaean manahna. Bela sungkawa ti salira katampi pisan nanging hanyakal. Natu engga-enggalan teuing abdi mah asa betah keneh ngobrol. Resep keneh riung mungkulung sareng salira. Nanging ari teu tiasa diwaga mah mangga atuh. Gampil ka payuna datang tos simkuring ge bakana pangadeui. Kebomi aya waktu sumsase aya nu mah seueur ka periugian sanes. Permios Nen. Comruk kala munjungan heula gap ku Nyi Sariti di tampana. Bangun haneueul datang tu moal bisa ka pangih ku Indra. Mangga tu wilujeng angkat. Rewas, lewas rukala ini hatena ngabedegel lantaran teu bisa ngobrol kalayan laluasa. Bet aneh pikiran jadi kumalayang kanu angang. Ambek ka pegung sigana teh ari tadi boga niat rek ngobrol singgila. Ngarah bisa ngoro-ngoro Nyi Sariti. Ari ayeuna sakumaha rencana ti heula? Ari geus tepi tepung teungeunah cicing. Lantaran Nyi Sariti kalah nanyakeun nu lain-lain. Rumatak gegebegan pikeun rukala akhirna manehna maksa balik. Bari mawa hate nu teu sugema. Teulila brai mukakeun panto pakarangan koloyong kabeulah kulon. Les teu katempo deui ku Nyi Sariti kahalangan ku pager tembok sarta saterusna mah teuing ka mana. Nyi Sariti meuni ngabedegel hatena lantaran geus yakin. Mun rukala geus balik mah ku Indra moal kapami sasat dadadadakan teh lapur. Teu mawa hasil da puguh Nyi Sariti meuni gregetu. Gagal atuhnya cilaka moal katewak nu ngaran Sapril teh. Mungkin Kang Indra geus omat-omatan sakan buru-buru ngabejaan lamun manehna datang. Salah aing gagabah teuing nyarita make tatanyakan lain-lain padahal mah ajak ngobrol we heula. Da aing geus ngarti manehna teh mikahayang ka aing. Sebab kitu cek mah inem ge tapi dah aya keneh waktu sugan kahareupna bakal ka dieu deui sebab cangku manehna panasaran. Nyi Sariti ngomong sorangan kituna teh bari nangkung di lawang. Panon molohok ka jalan nu rame ku mobil sarta Nyi Sariti teh sabar hayang geura tepung jeung Indra. Teulila antarana ka pakarangan aya motor nu asup horeng teh Indra bari ngabonceng ka Bi Imai. Rem motor eureun duanana tarurun Bi Imai meni reuwasi. Barang nempo ka Nyi Sariti nu nangtung di lawang teh. Heuh. Nah, jiga tos teu aya, Den. Itu si Nyai nyalira wae, duh palang siang tos muli. Cek Bi Imai bari coloho. Aya, fanya kalatu. Cobi urang taroskeun, Bu.
Indra ge bangun handeul terus nyamperkeun ka Nyi Sariti. Sanggeus tepi Indra mangut bari seuri, Nyi Sariti ngarahuh da puguh handeul. Tilu jam sumping mangalinggih, cek Nyi Sariti semu gugup. Indra ngarti kana kaayaan Nyi Sariti, atuh nuhun Bu. Indra terus asup ka jero samemeh diuk neuteup heula kana meja. Breh nempok untung rokok dina aspak, uleng Indra mikir. Red kana keler nu diisi kueh nu ngareneng jeung cangkir nu diisi cinte. Indra kerung terus unggut-unggutan tanana ngarti. Kangalingi Pak, apunten abdi ngarerepot. Cek Nyi Sariti bari nunjuk kana korsi, Indra rada ngarenya. Mangga. Gek Indra diuk malah biimai geges diuk didinya. Ari Nyi Sariti pok nyarita deui. Pak Indra hatur punten abdi terehna tos ngarerepot ka salira. Nya bisa kawit nama abdi teh bade ngalaksanakeun amanat ti Pak Indra. Yen upami nu ngaran Sapril ka dieu kedah diwartosan. Oh, sumun kartos-kartos lajeng kumaha? Hayang hanyakal Pak Indra. Kacan lami anjeunna teh amitan meni teu tiasa ditahan pisan. Dinten gagal ya maksad abdi teh. Nyi Sariti kacida ngarasa handeuleuna. Paromana katara alum. Atuh Indra unggeuk-unggeukan geus ngarti kitu mah makna maksud Nyi Sariti. Oh, janten gitu. Rupina mah abdi ka dieu teh manehna mulihnya kitu rupina mah nya. Cek Indra daria pisan. Laras kitu, Pak. Sabiasa atuh kitu menanging. Abdi teh panasaran, naha anu tadi ka dieu teh leres-leres ngaku jeung Sapril? Sareng saha ka dieuna? Nanya nak rencang acara pinyalira wae. Indra nanya apik pisan Nyi Sariti rikat ngajawab. Laras pisan da moal kasamaran ngarti abdi tos apa kana rupina. Serta apa kan ada dempang adegna. Anjina teh nyalira bae ka dieuna teh. Teu aya nyarengan nanging hanya akal abdi teh. Mida mah hiji kalepatan tos gagabah nyarios nu akhirna anjina teh teu betah di dieu. Oh. Nanaon margina tuh. Naon nu diobrolkeun tadi teh? Coba sakan terang-terangkeun ka abdi. Manawi bae aya guna kanggo kapayuna. Serios kagagalan wae ieu mah ulah diamutan. Nanging kagagalan ieu teh kedah dianggo modal kanggo kaberhasilan bade dongkap. Bubuhan geus loba pangalaman para warga. Kagagal sakitu mah pikeun Indra teu matak ponok pangharepan, tapi jadi bahan pamikiran. Sakedah pisan ngobrolna teh nanging supados langkung jelas mah ku abdi bade didadarkeun sadayanana kieu gerapanya. Derek-dek Nyi Sariti nyaritakeun nu tadi kajadian, malah dicaritakeun ti mimitina pisan. Basabi imai panggeulanna nempo karukala, kabeh dicaritakeun tug nepi kadanget harita. Ku Indra di Bandungan kalayan taliti dicatet dina ati sanubari pikeun nambahan bahan panalungtikan saterusna. Sakitu nu tadi kajantenan teh mah anu mawi abdi teh rumaos lepat kirang ati-ati dina mayunanana. Atuh janten linghas deui. Nyi Sariti mungkas caritaanana tapi Indra mah tenang bae. Sabios teu kedah janten emutan margi masih kene aya waktos. Sarta manehna tiasa kene diharepkeun sumping deui ka dieu. Pomo ari tadi dipasikeun dipasihan harepan mah kantos manehna bakal ka dieu deui. Sok sanaos kitu ge keterangan tadi teh teu aya rugalna. Margi tiasa nambihan kacurigaan kang anjeunna. Yen jenengan Sapril teh diragukeun keteranganna. Abdi curiga ka manehna komo ari tadi manehna naroskeun perkawis maot na Bah Wihara Wungkul mah. Hayu teh langkung abot kanggo manehna. Lain kieu Bu. Upami dina hiji waktos manehna ka dieu omat ulah ngobrolkeun waya patula patali sareng kajantenan di dieu. Saena mah ajak ngobrol sanese. Margi upami digamahan bilih tebih. Sedengkeun eta jalmi teh numutkeun sawangan abdi mah tangtos aya pikir kadua leutik ka salira. Nu salajengna nekad mateni Bah Wihara. Supados salira teu aya deui halangan. Supados teu aya dihalangan kanggo nampi pamgesaneng sakitu. Tah ieu tiasa dianggo alat. Pikeun ngajebak manehna. Upami senteng teh dianggo senteng. Upami teh mah kapaksa kedah main sandiwara teu aya lepatna. Ibu kedah pura-pura mika cinta we ka anjeun. Atawa nepi pura-pura kataji we ka anjeun. Tah umi tos lineuk tangtos gampil newakna. Cara newakna mah diatur kene. Upami tos lineuk mah tah kitu aya mah disuhunkeun bantuanana Bu. Pikeun newak nu jahat. Cek Indra daria pisan. Nyi Sariti unggut-unggutan ngabandungan. Cenah kahartos pamangga bade dijalankeun sakumaha mistina. Abdi siap kanggo ngabantu Pak Indra. Nanging salasna mah tos janten kawajiban abdi kanggo ngabantu margi akibat tina kajahatan si Leunyai teh. Karaosna ku abdi pisan. Janten abdi ge gaduh kawajiban kanggo maluruhan nu jahatna. Sarta bade ngabantu sakiat tanaga.
numutkeun kamampuhan abdi. Nyadi abisna amanah ti Pak Indra bade dijalankeun kalayan sae sarta pinuku tanggung jawab. Mangga bade dijalankeun, Pak. Nanging naon lepatna upami langsung ditewak atuh, Pak? Nyi Sariti ayeuna mah jadi kapangaruhan ku Indra boga jiwa patri. Thank you.
sariti ayeuna namah jadi kapangaruhan ku Indra boga jiwa patriot hayang milu ngabasmi nu jahat ngumpes kajahatan ku carana sorangan. Ayeuna nyi sariti jadi ludeungan nu tadina borangan jeung loba kasieun geus wawuh jeung Indra mah jadi roba. Komo dasasat nyeri hate ku si leunyai jadi hayang mulangkeun ka nyeri kanjarahan. Ari Indra para wargi sadaya barang ngadenge carita nyi sariti meni bungaheun nya seuri pokna teh nyarita leuleuna ka. Mohon upami kitu matu. Nanging ari perkawis newakna mah teu tiasa gagabah, wargi kedah yakin heula kasalahanana. Sarta kedah kanyataan heula sagala rupina. Panayana mah nami dicuriga bungkul teu acan kanyahoan naon-naonana. Teu acan katingali tujuanana nu yakin. Jadi maksad abdi mah hoyong tepang sareng anjeunna teh bade naros maksadna. Naon margina bet ngajalankeun kitu? Memang saliwat mah sae, manehna teh tos masian katerangan ka salira. Rehna bakal aya kajantanan utubiba ka kulawarga Bahwihara. Nanging priyogi kauninga dina sajeroning masian wartos apan manehna teh naros ke naon-naon anu aya di dieu. Eta teh sami sareng ngalengteng ka aya di bumi ibu. Eta teh milari katerangan kanggo bahan pamikiran. Anu salajengna kanggo bahan kanggo ngatur siasat jatuh jahatna. Da ieu nu dicuriga ku abdi teh. Mawi penting nepangan ka manehna bade ditaros ka sang tukangna. Mudah-mudahan otak na peristiwa kamari teh tiasa kapendak. Nanging kedah hati-hati, nya salah sawios carana lindeukan heula ku ejeun jenengan sampriyo teh komat ulah digamahan. Singa biasa-biasa we. Malih mah cobi we pasihan harepan, da yakin manehna aya maksad nu utami ni kapalai ka salira. Da kaharto satu saliwat oge margi ningal kana kaayaan di dieu. Cobi we emut musala nu langkung paos. Ibu teh kagungan caroge kan utuh sepuh sarta si Raja Kayana. Kang tos eh hal itu janten kaya janten emutan kan ujarahat mah. Nuyuh kada hati-hati bilih awon balukarna siga kieu teh. Cek Indra nerangkeun kalayan jelas. Ngeunaan kajadian nu keur dihareupan sarta nerangkeun tugas Nyi Sariti nu kudu dijalankeun. Oh janten kitu kahartos atuh pami kitu mah apa? Duh, buah-buah itu akibat kalapatan abdi keneh. Dosa mun kitu mah abdi teh pa. Margi rumaos kirang api ngajagi rusiah diri. Mun temahna matak cilaka, matak sedih sareng matak nyiksa kana diri. Cek Nyi Sariti bangun nu kaduhung tapi Indra mah teu ngartieun katara tarangna kerum. Teu naon margina nyarios kitu. Naon nu disebat kalapatan ku abi ibu teh cobi sakantenan jelaskeun. Mugi-mugi tiasa nambihan kakiatan kana kacurigaan abdi. Indra jadi kapapanjangan nyarita bubuhan geus loba pangalaman sagala rupana sok hayang jelas. Kieu saleresna Pak Indra abdi teh memang setengah maksakeun daek dipihukum ku Bahwihara. Malih tiasa disebatkeun dipaksa ku pun bapa. Da abdi teh teu suka nanging sanaos dipaksa oge. Abdi teh teu tiasa nolak kana kapalayana pun bapa da teu aya kakiatan. Nya salajengna mah sanaos abot ge teu burung dilakonan. Nanging mimege sababaraha sasi hati abdi teh teu kiat nahan kasedih. Teu tiasa nyepeng rahasia diri. Da sok hayang dibudalkeun we ka keuheul sareng ka jengkel teh. Atuh akhirna mah eusi hati abdi teh budak teh ka hiji sepuh. Anu kaleresan istri sarta tos loma pisan sareng abdi. Janten sok sanaos kasebat rusia ge kapaksa we ku abdi dibudalkeun ka anjeunna. Kalayan harepan kasedih abdi tiasa ngirangan. Dari dikemu wae mah geuning meni abot pisan. Bupa eta istri teh teu aya deui kajabi ti mainem nu kagungan warung di payun tea. Ta eta kalepatan abdi teh parantos ngucah ngaceh rusia sorangan kajalmi sanes. Atuh salajengna apan hartosna mah tiasana abdi patepang sareng mun ngaku jenengan saprir teh jalanna mah teu aya deui kajabi ti mainem tah kitu saresna mah apa haneueul abdi teh da yakin ieu teh buahna tina kalepatan abdi keneh nu kadang ngaku jalmi jahat nu akhirna yang hiji pakarang kangunuar rumah tangga abdi sareng Bahwihara. Tah kitu Pak Indra? Cek Nyi Sariti terus terang. Harita teh ayeuna mah geus teu aya nu disumput salindungkeun deui kabeh dicaritakeun ka Indra. Tubuh Indra meningah huleng malah diimai ge nu teu tadi cicing. Jadi ngarenyag ngadenge carita Nyi Sariti kitu pok ngomong semukan. Kumaha nyai dedegan mata dicaritakeun ka batur? Nah tuh bet gagabah teuing nyarita teh apan teh rusia sorangan. Kumaha lamun geus kieu apan cek mage bareto nya sing sabar, sing sadar jeung sing tawakal. Narima kana sagarupa kalayana kasabaran. Tapi na ayeuna kalah dicaritakeun ka batur. Da moal dipercaya sapeye sagemlengna batur mah.
moal jiga indung sorangan. Imai setengah nanah-nanah ka anakna. Nugis dianggap gagabah, geus kumawani ngabejakeun rusiah dirina ka batur. Sipatna kamaina. Disariti teu amak ditanya kitu da rumah sasalah. Malah ngarasa era jeung sieun. Abdi rumaos mah hapunten we abdi teh parantos ngarempak papa gonti emak. Abdi rumaos teh tiasa nyepeng amanah ti emak. Matakannya lu teuing geuning-geulis. Tersangka bet kitu jadina. Mamah meni reuwas anakin. Sabab eta teh kasalahan anu dihaja pan kieu kajadianana ieu. Nu matak jeungah matak susah jeung matak hariwang. Cek biimai bari gogodeg. Hanya atuh goreng pisan mun ngabejakeun rusia sorangan ka jalma luar. Nu lain kula warga. Na eta teh kasobat atawa kakolot nu dipikol. Najan geus dipercaya oge tetep wae matak goreng balukarna. Da jelema mah sok eueuhkeun ku awah gingsir. Boro-boro nu sipatna deungeun-deungeun dalah kasebut dulur petuhinis ge kadang-kadang sok aya baen obah pamadegan. Da ieu nu dipikapaur ku Bi Imah. Ari ayeuna bet kitu kabuktianana anakna teu kuat nahan kapeulihan ati. Ha, hatina teh para mitra sadaya. Bet dibudalkeun ka batur sarua jeung nemongkeun kalemahan diri pribadi. Ari nyisariti kulantaranna geus rumah sasala. Teu nyarita deui manehna ngarasa kaduhung sagede gunung. Geus gagabah nyarita da satadina mah percaya ka maenem nu dianggap hiji kolot. Sedengkeun Indra mah kerung wae harita bingung ku dua ku tilu. Kahiji bingung mikiran caritaan nyisariti atuh kaduana bingung ku caritaan Bi Imah. Anu ngabasakeun emak padahal sakanyaho Indra mah nyisariti anak pamujali jeung Bu Martini pok Indra nyarita kalayan bugi. Ke Bu. Sawios ulah waka diseksikan teuing margi sadayana parantos kalangkung. Eta mah anggap hiji kacilakaan weh nu teu tiasa dibantah deui. Ayeuna mah urang ngemutan salajengna. Urang mariksa leres henteuna naha maenem teh kantos ngabocorkeun hal eta ka sanes satelit teh. Dangge bakal katingal kalepatanana. Saupami anjeunna tos diparios, margi bilih maenem teh teu gaduh kalepatan. Kalemahan Bu Sariti teh bilih kanyahoan ku jalmi sanes. Ti jalmi sanes deui. Atuh bilih nu ngaran Sapriel terangna kaayaan di dieu teh sanes ti maenem. Tah bilih kitu. Mawi saya nama urang buktoskeun heula maenem urang taros. Muga-muga anjeunna tiasa masihan katerangan nu sajujur-jujurna. Nanging satia cana ngangkir maenem ka dieu. Abdi bade tumaros heula, margi ngaraos panasaran. Na kabidian atawa teu? Indra nyarita ati-ati pisan teu gagabah, da bisi matak goreng balukarna. Ari nyisariti geuwat nemah. Bade naroskeun perkawis naon pamangga we da teu aya lepatna. Kanggo bahan pamariosan mah abdi bade sayagi kanggo masihan katerangan. Mohon bae nu diperyugikeun bakal dicumponan. Hatur nuhun, Dupi ibu teh ngawidian ka abdi kanggo tumaros. Ta Indra nanya deui ka Bi Imah bisi Bi Imah teu ngidina. Aden mama moal ngahalangan mangga wae bade tumaros. Nanging satia cenah hapunten nu kasuhu, rehna mah tos kumawantun ngiring cumarios. Da bubu asa reuwas pisan, jawab Bi Imah. Sabios, teu aya lepatna teu mata kuga. Da ayeuna kieu Bu. Abdi teh ngaros kaget margi sakaterang abdi. Bu Sariti teh putrana pamujali sareng Bu Martini. Nanging ari nembe bet nguping ka sauran jiga-jiga Bu Martini teh sanes putra. Bu Sariti teh sanes putra. Putrana mun jigana Bu Sariti teh putrana Bi Imah. Nah kumaha ieu teh kumaha ieu teh cobi-cobi-cobi. Kumaha ieu teh asa teu kahartos abdi mah sieun. Asa teu kahartos ieu teh. Kumaha ieu teh saleresna? Atuh punten abdi kumawantun. Margi supados teu kagok dina nyariosna maksud teh kitu. Cek Indra para mitra bari ngareret harita teh. Ka Bi Imah ari nyisariti jempe wae para warga. Masrahkeun ka indungna pikeun ngajawab eta pertanyaan. Kieu aden mangga bandungan geuranya. Bina hiji hal ieu mah kapaksa mate bade terang-terangan bae. Supados aden teu ngaraos kagok namun mate aya heula pamungah. Panuhun ieu cariosan ulah didugikeun deui ka jalmi sanes asal aden tos uningna we ieu. Cek Bi Imah bari neuteuk nyaritana teu gagabah bisi matak goreng balukarna. Mugi sing percantan ka abdi Bu. Margi abdi ge ngartos kana hal ieu teh. Rusia hiji jalmi kedah dihargaan. Komo kanggo abdi moal hoyong ngabolekeurkeun rusia batu. Kajabi rusia jalmi jahat. Eta mah moal tiasa dibunian, mangga jelaskeun Bu. Kieu aden urang dadarkeun lalakona nanging teu kedah sadayana.
urang jojo anu pentingna umpul malih mah bade ti akarna pisan. Kalayan teu loba pikir barabat bimanya harita para mitra ngagua riwayat hirupna ti mimiti nganung keneh tung nepi kadanget harita.
Mimai harita ngagambarkeun garis badagna. Timimiti harita kepada mitra sadaya. Nandung keneh tub nepi kadangat harita. Dicaritakeun ka Indra dayang disumput salindung. Tubuh Indra meni olohok bakat ku kaget. Horeng nyisariti teh masih keneh turunan lembur moyang. Indra gogor. Tah kitu riwayat nama aden hatur uding awen mawi mata kalintang hanyeluna ninggalkan anak rangka bahdina nyerios kulung rasiah nate. Meni asa hanyelu bisa nanging da ayina masa daya nage parantus kalangku. Mau naon kajan tenan deh sawios ayina mah. Manga nyangakeun we ka aden langkung uning. Ma percanteng kana kasayan manah aden nageuning bahwihara sakitu dibelaanana. Nyimai mungkas carita anana panon molohok ka Indra nukeur ngabandungan kalayan daria. Sedengkeun Nyi Sariti ngeluk pungkul semu era jeung deui hate nabet ngadadak ting sareblak deui inget ka bapana nu can puguh nasib. Kitu jantanya Bu, hartos teu pamikir kitu. Paingan ibu meni sigan daria pisan nyarios ka tuang putra teh. Mangga tu abdi bade naon teh ku abdi bade dicepeng eta Rusia. Moal dicarioskeun ka nusanes. Bilih ngajantengkeun ka awonan. Atuh sajabiji kitu abdi ngaros kaget. Bumi sadaya nage gening beti lemur moyan kawit nate. Disangki horeng teh ngalak kontennya jalmi tiri tukene. Margi salaras nama abdi teh kantos terang lemur moyan. Cek Indra bari kerung. Tapi mana tiri tukene aden dan mama teh acan kenal. Cek Bimai semu kaget dan nyatu manih nama tiwabuhin ka Indra. Bupi ibu waktu bumi bahwihara ayang magarong uningan terpinte. Cobi waler adalah patarosan abdi. Indra kalah malik nanya. Kantenane tu margi harita teh lembur moyan teh nyageungleung. Meni pahibut sadayana oge. Puguh we terang madeng. Da kumaha maksud aden teh naon magra margina naroskeun kitu? Mimai beuki kaget. Ulah kaget Bu. Ayeuna abdi bade naros deui. Waktos aya garong anu kenging. Ibu teh ningalin teu atanapi ningalin teu teu. Kantenane malih manu katewak teh dua, ti payun hiji, ti pengker hiji. Nu ti payun ngaranana Indra, nu ti pengker Ukala. Kakitu sakaterang mama nanging eta teh nu kapungkur tos 12 taun. Malih harita teh pun anak ti apa nawe dikandung keneh, ti acan lahir ka alam dunya. Cek Mimai bangun apalna keur. Da basa aya nu kajadian harita manehna ge milu lalajo. Atuh nuhun ayuninga mah, ta eta garong teh nu hiji mah gaya deh kajabi ti abdi. Ayeuna abdi janteng kieu. Margi ti harita teh abdi janteng garong. Abdi teh janteng garong deui. Nu jadi Rukala ngaranana teh. Nu ayeuna nuju dipilarian ku abdi nya terencang cileuy nya. Sakitu salasna mah Bu. Nu mawi ngabelaan bahwihara teh sanes mang ngarupi kahadean bae nanging kawajiban abdi ka teh. Cek Indra. Mari seuri panon melong ka Bimai nu harita keur olohok beung. Kitu eta teh aneh. Ngan ukur sakitu kaluar tina bibir Bimai. Saterusna gogodeg bari kumecrek kaget pacampur jeung bunga sabab bisa tepung jeung wawu. Mohon kitu temal Indra bari teu waleh seuri. Hatur nuhun atuh aden mate bunga nu taya papadana upami kitu. Atuh sakantenan we titipun anak ge aya itu ieu mah mangga we mercantengkeun ka aden. Ulah kapalang nyabela da teu kitu ge moal saha deui nu wantuna kajabi ti ka aden. Mun moal pakasade wantuna kamu haritos kena serang bahwi haramamu giwe sing rido aden katitipan kupun ana. Cek Bimai bari ngalima manehna ngarasa bungah ati tapi kasedih mati boleh ngukunti atu kabungah campur jeng sedih lantaran ari ras inget kena nasib anakna jeng nasib dirina ras inget neka salaki ula salempang Bu koko nama perkawis etama kalartos ku abi obi samios unah bari cangcaya. Tantos ku abi bakal dijalanku. Da salasna mah bahwihara ge satia cenah pupus kantos amanat ka abi. Abdi terada abot mayunanana. Bilih abdi teu tiasa ngajalankeunana nanging sing percanten ka abdi. Abdi ge moal lalawara insyaallah bade nyumponan eta amanat. Komo ayeuna langkung kia. Tos nampi ka percentenan ti salira ibu. Nu yakin ibu teh biang nabusari ibu sariti pisan. Ayeuna abdi bade tumaros deui rupi Ramana Busariti saha jenenganana sareng di mana ayeuna. Indra beuki panasaran bae manehna bener-bener hayang nyaho lantaran tadi kubu Imai teh kungsi di luar lantaran mun nyaritakeun matak nuat-nuat kana hatena barang ditanya kitu mah Bi Imai rada ngahuleum manehna rada bingung
Asa-asa rek nyaritakeun manggana ari Nyi Sariti katara meni pias. Hatena teu puguh rasa jajantung ratung kawasna teu tunggulan. Diimai sadar najan heurin kuletah ge hal eta teh tetep kudu dibejakeun ka Indra. Keur namahan katerangan muga-muga aya gunana. Aden pamikitu cara namah mangga bandungan geranya, emak bade dipendara sadayana. Margi lalakon salaki emak gaduh lalakon anu mandir. Nanging masih kena aya patula patalina sareng Bah Wihara. Kantos aden ge nguping sapalih ti Bah Wihara kieu lalakonate. Saterusna kalayan teu asa-asa deui darak-dak diimai nyaritakeun lalakon manggana. Timimiti usaha dagang di kota tug nepi ka danget harita. Kadieunakeun mah nyambung deui kana geus dicaritakeun ti heula. Barang ngadenge lalakon kitu Indra rada ngarenyang sabab manehna ge kungsi nyaksian hiji padagang nu digarong ku si Agun jeung harita teh para mitra si deunya. Belasan taun ka tukang samemé Indra jadi polisi. Malah harita ge eta jalma teh ngaranna Sarua Manggana. Janten Ramana Bu Sariti teh nu leresna mah Manggandanya. Telepat aden leres eta pisan, jawab Bi Imai dumareuda. Kitu rupi ayeuna kumaha tuh? Indra semu kaget jeung panasaran lantaran nasib Manggana can kanyahoan. Mawi ti saprak dicanakeun wajib ge dugi ka ayeuna. Teu aya laratanana, plengles we teu aya beja-bejana acan. Nalang sama teh aden matak sedih jeung nalang jeung susah. Komo ari ras ka anak mama. Nu ayeuna tos minang cocoba. Imai ngomong jiga keur dirina sorangan. Nu tadina nyarita sopan jadi biasa bae kawas nyarita jeung anakna. Tapi kadengena ku Indra leuwih nyerot, leuwih kaharti jeung leuwih karasa kana hate. Nyaho pamikitu mah sabios ulah alit mana tuh Bu? Duakeun we ku sadayana supaya supagana aya dina kasalametan. Sarta mugi-mugi sing enggal mulih deui ka dieu. Sing tiasa riungung pulung sareng saputra garwa. Abdi ge ngiring ngaduakeun upami atuh upami ayeuna anjeunna tos teu aya di kieuna mugi-mugi sing katami iman Islamna sarta sing dihampura sadaya dosa-dosana tak kitu we na Bu. Ngaras aden kaya deui jalan kajabi ti kitu. Temal Bi Imai bangun reueus bet ngarasa tenang tepung jeung Indra teh. Pamitos kieu kana kumaha abdi teh Pa Indra? Nyi Sariti nu ti tadi jempe ngamimitian deui nyarita. Ayeuna mah kieu we Bu. Tos nu kalangkung mah ulah diemutan deui. Mending oge ayeuna mah urang mayunan anu nuju ka jantenan. Urang ngatur lampah deui kanggo maluruh Sapril. Muga-muga kedokna tiasa kabuka. Taina parantos sase, urang ngangkir mainem heula. Urang taros bari ngariung di dieu tak kitu we Bu. Cek Indra ngareret ka Nyi Sariti. Mana miringan we kumaha atuh mah? Saha nu kedah ngangkir mainem teh abdi tapi emah. Nyi Sariti nanya heula ka inung. Keun bae urang ngangkir ku emah hidep mah geura nyayagikeun deuteun we atuh piraku aden teh disuguhan-suguhan cai teh disuguhan cai-cai acan. Cek Bi Imai bari terus nangku. Nyi Sariti asa diingetan. Da tadi mah kajongjonan teuing katungkulkeun ku ngobrol. Teu inget kana nyuguhan sema. Mohon maaf tu, susulannya lama inemnya abdi bade ngabantu ngaleueuh teu. Cek Nyi Sariti samemeh init ngareret heula ka Indra pok ngomong deui. Hapunten nyapa meni teu dianten sakitos lami teh. Ukur disuguhan ku ngobrol we hapunten sakali deui pa. Abdi rada geumpeur seueur teuing emutan. Sawios abdi. Sawios teu kedah ngarepotkeun cekap sakieu. Cek Indra bari manggut. Nyi Sariti teh talangke buat meresan urut penyuguhan rukala dibawa ka jero. Waktosna seueuh para mitra. Rupina dugi ka dieu heula carios nyambung nuju duana balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leuksa dina bagian ka 78. Insyaallah enjing urang tepang dina bagian ka 78.